Sewargi-wargi. Duh, Mas Lila, pulang kampung. Mas ayah tilut ka tahu nama. Ya teh. Jadi sono kasih kokom. Ayo ah, kokom lah. Punten Ibu. Mangga. Pak Soleh, di mana wae Bapak? Tos lami tepan dah. Mohon nuju sibuk di luar kota, Ibu. Nya Bapak Soleh meuni beki kasir. Ayeuna mah meuni janten aduh jadi kasep. Ibu ieu teh raraina beki putih. Alhamdulillah. Ngahajakal we. Istrina meuni kitu teh nya. Mohon Bu, atuh di kantun dulu punya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Bapak Uwi sok ya Bapak. Mbak Uwi kumaha Pak? Salamat. Alhamdulillah. Salamat atuh heula yuk. Tapi Pak, Bapak mending hayu we sekalian orang balanya teh lah. Cak ditu teh orang balanya teh iya elektronik ieu mah. Sekalian aja. Urang ngopi heula atuh sakedap mah. Ngopi Bang kewe di jalan meuli di warung. Yuk mumpung teu hujan yuk sekalian we. Ayo. Kayak kokom bade di ieu lah jelas nasionalna nya. Mohon. Sok Bapak dipayun milih geubis kokom mah. Ayo. Bapak orang bisa tak kulkas dengan saraynya dapat pokoknya usi iya ya keluar kota ayo saya saraynya kami batur mah teu acap perangan Parunten. Wah, apa benar ini ya alamatnya? Kok gak ada tempat masyarakat di sini? Benar ini alamatnya? Iya. Ya sudah, kau tanya dulu sama warga sana. Ya, ntar. Ya kau turun dulu lah. Iya, tahu. Bos. Permisi ibu-ibu. Iya. Aduh, maaf bu. Kau ini tak hati-hati. Permisi ibu, saya elektronik Sawargi-wargi. Pengen tanya alamat ibu Kokom apa ibu tahu? Tahu Sebelah mana ya bu kalau tahu bu? sebelah sana. Oh, sebelah sana. Bapak katanya. Soleh Suaminya Soleh, betul. Iya betul. Oh, bisa anter saya ibu? Gak ada yang bisa anter? Bisa. Bu, emang Soleh? Iya. Soleh apa Soleh atau Pak Soleh Soleh apa? bapaknya. Tanya lu. Soleh apa? Soleh Solehin. Solehin ya sudahlah, kita langsung ke sana saja. Siap bang. Ayo. Ada apa teh? Emang jika kau mesen naon wae? Meser kulkas, meser handphone, meser seueur lah teh. Aya naon gitu teh? Kes eta teh. Kes atuh teh, kita mah tidak Dasar menerima atuh, kredit. Ya sudahlah teh, ini sudah keburu maghrib. Kes. Sudah betul kes ini soalnya ada kwitansinya. Mangga teh teh. Ya mangga. Kela. Tadi si ibu bilangnya ke kiri atau ke kanan ya? Nggak tahu bos. Bah, lupa lagi saya. Pakai koin aja bisa Ke tuh. kanan kayaknya. Kita ke kanan saja, coba yuk. Ayo. Siap. Mana ya rumahnya? Ini kali bos. Lah, ini ibu-ibu lah. Kita tanya saja ya. Barangkali dia ibu Kekem, ibu Kokom salah saya. Aduh. Permisi ibu. Kalau ibu benar ya namanya ibu Kokom? Iya, saya. Alhamdulillah. Dari tadi saya puter lagi ibu. Iya dalam Jangan rusak. pengalaman. Saya mau antar kulkas pesanan ibu. Iya. Langsung masuk ke sini saja. Iya. Sudahlah. Aja sok. Keburu maghrib, ambil saja yuk. Siap. Ayo. Lah. Niko, ayo kita turunin ini saja lah. Ini dulu bos. Kalau lama kali ini. Hati-hati. Ya pas itu bos. Ini mahal nih. Bisa
Ganti kita kalau ini pecah-pecah. Awas, hati-hati. Turun sajalah bawah. Lah, sudahlah, sini saja. Inilah kau benarkan dulu. Kau segitu aja sakit cangking. Bos. Susah. Ya sudah, biarkan saja lah. Mana kulkas ada om? Iya, Bisa maka kulkas lah anyar bisa gores. Iya, siap, dijamin. Cepat. Awas bisa gores muka anyar. Kali dia mau buka. Mancing tadi malam udah ada. Aduh, ini sampai mau rosot cari. Cepat kan dia. Cepatlah. Kau ini malah senam di situ, senam lagi. Cepat. Allahu Akbar. Sana ke dia. Bos. 200 demi. Gelis. Sok sana. Kade besi. Nah, bos, Gelas. biji. Gores. Langsung kalebet wae ieu. Awas. Awas, hati-hati sih. Pilih dia sok. Kade. Au. Hati-hati atuh om. Oh. Ingin baiklah. Nu penting mah ulah kulkasna nu kajepet. Wah, Ya. Kulkasnya sudah di dalam. Ini saya sanggakan Mas. Iya. Dan ini HP. Iya. Semoga awet ya Bu ya. Terima kasih banyak. Saya pulang ke Bali ya Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta budak. Ini anu segala makasih segala pakai aku mah ayo. Aduh, apa anu. Eta teh keur naon aja da wae. Ka dieu atuh hayang ningalin sok ka dieu, tinggal ka dieu. Sok ka dieu. Halus. Sampai itu sok atuh ka dari ya yang ningalin sok ka dari. Salalik geula. Salalik. Sok ieu tinggal bisa baik ieu. Nanya boga di mana? Menurut bating jadi urang penasaran. Jadi kabita. Wah, menang nomornya. Merenang lah togel apa. Paling kokos teh salaki teh pegawai kantor teh siga salaki mararame tukang ngala bancet. Aduh. Naon atuh da bapak, bapak teh mantak oge tuang teh ulah hae sareng nu daging ya teh tak kieu kana salira ieu panaskeun wayahna teh sakedap deui sugan dokter da ka dieu dongkap da di teleponnya sok cing ieu cing Ararena beteung gitu. panas beteungna Panas pisan. teh di warung kokom teh kudu ngagugu ai tuang teh ulang nyeun daging wae tah janten panas patuangan teh. Parunten Ibu. Pak dokter, pada kemana? Pak Soleh. Tahunya Pak Soleh kan tidak mampu naon. Enggak, dia pada di Parios tadi terus nelfon kan, terus sama sama dia. Mangga Ibu, Parunten. Mangga. Cina. Hah? Iya, Bu Suster, pilih lepat Bu Mina. Terus Bu Mina Ibu, mohon atuh mangga. Assalamualaikum. Dokter di paling luhur atuh calikna dokter. Bios Ibu di Bali dia wae mangga atuh sawios. Mangga Ibu. Ieu teh da kumaha ieu si bapak kieu wae geura. Kelatunya urang pariosela ari bapak teh teu damang naon, Pak? Tuh cenah bapak Ieu teh. teh enak beteung atuh. Oh. Panas lah beteung mah teh, beteung si bapak teh lah. Panas saur kasus ditulis wae nya. Dah seri wagal ieu mah tuang naon wae geura hayang teh daging wae janten panas patuanganna Oh, teh. sateu acana tuang naon? Asa tuang naon atuh bapak atuh sok nyarios tuang naon. Daging hayam. Daging hayam wae. Kan urang sayurannya ku kokom, teu kudu sabar. Kelatunya urang pariosela nya. Sok parios. Cik, Cing sabar ya. punten nya Pak nya. Enggak sok ngoler Pak. Sok bapakna di dieu ngagoler wae, Kudu Pak. tenang. Sabar. Sus, tolong dicatat Sus. Pak Dok.
upami detak jantung nama normal sus mohon cik saha. aya karaos deui Pak patuangan palidina rada Nah, aya kok. nyeri Sadayana we sabulan dia ya nyeri. oh Sabengkak gitu. punten ya Pak sus nah itu teh hirup sus Aduh, hari maneh tingali ieu. punten Pak punten pisan punten pisan Pisan punten pisan Pak Mbak aya atuh atuh bapak. Terus, Bapak ge atuh bapak teh ulah rudat sok jempe kumaha Pak Kieu dokter atuh we. nya. Sok kudu tenang, Ayeuna kudu sabar, mah istighfar. kurang kasih landong nya Jadi nah namanya dong. trombosit kanggo trombosit mah normal sus paling obat ieu we obat landong patuan Aduh, kok sakit calik. pusing upami pusing masih karaos Pak Masih ya kayak aduh pusing pisan. Obat teuing duit teh aduh. Aduh. Kan lagi makan duit wae sok. Jadi seueur artos alhamdulillah teh namanya Artinya bapak sing sehat bapak atuh aya mun bapak teh aya abdi jeung saha. apa sadayana suster mohon oh cek aja sakit mangga Bu, iya resepna ditebus nyabutnya. Di mana gitu nganebut resepna Ibu? Neng. Tebus resep mah Bu di tukang seblak ceker. Hah? Nah, coba seblak teh. Jadi apotek atuh ibu mah jadi tukang nu sanes-sanes. Bukan we atuh di toko-toko nu biasa gitu teh. Karena minang ge obat. Oh, mohon Ya, teh. anu hiji satu atas emam, Mohon. satu acak emam. Mana mah sadinten 3 kalinya ibunya. Mohon. atau wae ibunya Mohon. bilih aya ieu ibu bilih ka teterasan Mohon. mangga ibu hubungin lagi ka susterna nya Mohon. mohon upami tilu dinten teu liren-liren panas sareng kembungna mangga we ka puskesmas Mohon. kedah dirawat panginten Mohon. Puskesmas teh puskesmas mana? Puskesmas Sawargiwan. Oh, mohon. atas wae nya suster Mohon. ibu Ya, betul ibunya. Bapak enggak ramangnya. enggak damang ya Panya assalamualaikum Waalaikumsalam. Terus bobo we ayeuna mah. Sing lucu eta na, menit. mohon ai sudah teh anu teu damang teh balita apek teh batua Dok, jadi penyawatna naon sih? mohon sus abi oge bingung pas soleh teh upami darahna normal patuanganna tapi tadi pas dicabak ku abi teh aya anu teuas siga nama kabeureuyan Kebetulan naon ya, Dok? atos logam jiga nama Kali itu kan kita Sok atuh karaoke. Pak dokter. kumaha ibu Ai Bapak Sofi lamang naon nya? aduh punten ibu eta mah rahasia kode etik janten teu kedah diwartos-wartos ka batur punten nya punya nuju sibuk assalamualaikum Nya penasaran. Penasaran sok atuh tanyakeun. Suster kadi heula sok deung. Ai pas soleh teh kunaon? Pas soleh teh kabeureuyan. Kabeureuyan naon? Kabeureuyan logam. Logam artos? Artos kantor?